Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Jelasan. Amma ba'du. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Waktu beliau acara yang saya hormati, semoga beliau Allah muliakan. Agenting Bapak DKM, Bapak RT, Bapak RW. Bapak RT itu mana? Ilapuai Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, anu sami-sami ayah di bumi masing-masing. Bapak-bapak, ibu-ibu, hormatan si gubernur. Mudah-mudahan sadayana ku Allah dimuliakan. Dikisahkan dalam sebuah hadis, ada seorang sahabat yang jika sholat suka mengambil tempat paling kanan, entah langsung di kanan. Kami nuju ngamakmum gitu, jo imam di payu, sok di kanan. Namun pada suatu subuh saat Rasulullah mengucapkan salam, beliau tidak melihatnya. Setelah beres wiridan, haruskan para sahabat, mulanya tidak ada yang tahu, tapi akhirnya ada yang, oh iya saya tahu rumahnya. Lalu ini setelah 3 hari ya, setelah beberapa hari tidak kelihatan ada di sebelah kanan seperti biasanya, baru Rasulullah dan para sahabatnya berkunjung ke rumahnya. Habis sholat subuh, wiridan sebentar, lalu beliau mengunjungi rumah sahabat tersebut, dan sampailah di rumah saat tiba waktu sholat duha. Berarti diperkirakan 1,5 jam lah gitu, 1,5 jam di masjid kabumi nate. Padahal ini sahabat ke masjid nate selalu berada sebelum adzan tiba, selalu berada di tempatnya gitu. 1,5 jam Pak, berarti PPT 3 jamnya, berarti ada waktu-waktu yang tidak pulang, berarti seperti Isya ke Maghrib ke Isya. 1,5 jam Pak. Setelah melihat ke kuburannya, karena saat itu sudah dikuburkan, Rasul mendatangi istrinya bertanya, apakah beliau meninggalkan wasiat? Oh tidak ya Rasulullah, tapi beliau berkata sebelum menjelang ajalnya, seperti meracau gitu, gumam, entah karena saking panas badannya atau entah bagaimana. Coba ceritakan apa katanya, apa kata-kata terakhir beliau. Katanya begini, andai saja lebih jauh, andai saja yang masih baru, andai saja semuanya. Tapi diulang-ulang, andai lebih jauh, andai yang baru, andai semuanya. Katalah itu Pak, andai lebih jauh, andai semuanya, andai yang baru, andai semuanya, andai lebih jauh, andai ada air. Di dia ngaos ya Pak, di dia ngaos ya. Mohon ajengan tara sugan cai saya acan. Keacan atau Pak, kami ngaos sareng nyepang cai Pak. Jadi otak teh ada aliran listrik di otak, yang tenaga listrik teh ku air Pak, biasakan gitu. Entah sekolah yang baik itu sekolah yang menyiapkan air di dalam kelasnya buat siswa. Enggak nyepang cai. Enten muterna saya. Cuma malah hok gitu. Tak gitu Pak. Lalu andai lebih jauh, andai yang masih baru, andai semuanya. Lalu kan Rasul mah ditinggalikan ya, di pasian wahyu ke Allah, lalu oh iya benar, bukan meracau, memang itu wasiatnya.
Lalu apa yang dimaksud dengan dia andai lebih jauh? Jadi sahabat ini kan dari rumah ke masjid teh 1,5 jam perjalanan ke tidak kamananya. Tapi dicek Pak, kayak aya nu praktek 1,5 jam ti dia dugi ka mana tah? Kinten-kinten dicobian Pak, kena dicobian mun teu ngandogeng unggul. Cobian mapah gitu. 1,5 jam pokoknya mati bumi ka masjid teh. Nah, kabayang teu patebihna. Tapi Sauban menyesal saat menjelang ajalnya Allah tunjukkan pahala dari langkahnya menuju masjid, Pak. Sehingga dia menyesal kenapa masjidnya tidak lebih jauh gitu, Pak. Orang menyesal jauh teh cenah masjid teh. Kadang-kadang ada apa masjid teh di Garut gitu, Pak. Jadi nanti Bapak akan semuanya, Pak. Nanti akan diperlihatkan menjelang ajar pahala dari amal yang sudah kita perbuat sehingga kita akan menyesal. Bahkan ada sebuah ayat qala rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa aku minas solihin. Ya Allah, beri aku tangguh beberapa saat lagi untuk hidup, untuk berbuat banyak kebaikan sehingga aku meninggal dalam keadaan digolongkan sebagai orang yang soleh. Saya heran lah Ustaz. Kopi makan baring ge di ditu. Andai lebih jauh, entak aya hadis dengan Pak. Saha jalmi anu wudu sampurna ti bumina tah Pak. Nu saya mah wudu heula ti bumina. Terus melangkah ke masjid. Tidak ada tujuan. Sanes bade ngecas, Pak. Ke masjidna teh sanes bade ngiring ngecas, ngiring papang. Tapi bade sholat berjamaah, tapi bade ngaos. Maka salengkahna teh dihapus, sadosa salengkahna ditaikeun ku Allah sadarajat. Matak teh kenging lompatan ka masjid mah. Tinggal geuting lengkahna. Tadi salit ngaraseur eta jumlah lengkah. Pan semakin banyak langkah, semakin banyak pahalanya dosa yang Allah akan hapus dan derajat yang akan Allah tingkatkan. Jadi salit-salit Pak, wah, banyak tereh ya kan Pak. Bisa kita kieu Pak. Atau kabur komat nya mau teh bumina ulah jam tadi pas agama atau pas hadiah pas beres. Pas beres naos mana. Suruh. Karena di bumi itu jam 4 lah. Kata Nabi kalau bisa jam setengah 3 sauban seberapa? Jam tadi kan sebutnya 5. Kurangi jam setengah. Berapa? Takut dulu ti bumi teh Pak. Kali itu panguriling ka ape gelas. Nah, itu proses. Jadi dia teuing rusuh. Teuing lompat. Teuing agung teuing ngajegana gitu. Pada lompat gimana? Tapi kieu. Mana Pak kamanya santai. Orang teuing rusuhan. Siapa bari diamalkan Pak? Jadi panginten ka masjid teh kadah wudu heula ti bumi. Kadah wudu heula ti bumi, teras ngalengkahna teh kenging arageun teuing. Atas bade eta ge dugi ge mundur deui ka lumayan. Eta mun kana hadis eta. Nah, suatu saat ada seseorang yang ingin pindah ke Tambi. Yang ngalih cenah ka Rasul ya Rasulullah, aku akan pindah ke dekat masjid. Kata Rasul, jangan. Justru jauhmu itulah yang akan menjadi kemuliaan. Tak kitu panginten Bu, sok aya alasan sajauh teuing. Jauh naon sauban masa sajam setengah lagi menyesal. Kenapa gitu enggak lebih jauh? Engke mah bakal menyesal. Sareng deui ya, Pak. Ada orang yang setelah berdoa, berusaha, lalu Allah tidak memberi seperti apa yang dia minta. Bukan berarti teu diijabah, Pak. Margi bentuk ijabah teh garis besar mah aya 3. Bentuk ijabah doa teh. Nu kahiji kiparat dosa, nu kadua diberi yang lebih baik dari apa yang kita minta, yang ketiga diberi seperti apa yang kita minta. Jadi kalau kita berdoa terus, tapi Allah belum memberi apa sesuai dengan apa yang kita inginkan, itu bukan berarti teu diijabah. Mungkin doa orang fungsina kanggo ngiparatan dosa nu kapungkur. Contoh lah, orang teh pada mal, kadang nama gaji teh 5 juta sasasih ya. Tapi akhir bulan mung dipasihan 500.000, kan bukan berarti teu digaji.
si kemut kan ke koperasi Pak seueur tanggungan seueur sametan tiras kulkas kan ke koperasinya tiras motor tiras TV jadi loba hutang lain teu digaji jadi dipotongan Pak upami hoyong gembleng 5 juta ngalunasan geus lunas tong nganyuk deui sok aneh da ibu-ibu tanu kitu mani ceurik tah hajud hayang lunas hutang teh ya Allah asana mun hirup teu boga hutang ceurik-ceurik atuh malaikat teh karunyaeun nya diajengkeun ka dilunaskeun we nah da geus lunas teh nganyuk deui da malaikat teh bingung ieu teh jelema hayang kumaha kamari teh mental lunas geus lunas sok nganyuk deui tah mun tos lunas kita nyaramet teh nya punya tibra gara bobot teh dosa mantan alhamdulillah amah tahun 2006 kata alhamdulillah terakhir tidak punya hutang beuh asa panganten Pak RT kakarak sare teu bawa hutang harita asa pangantennya anu ge enak Pak tenang wios seueur artos ge asal teu gaduh hutang lah tah janten Pak pami ngadoanya ayeuna Bapak ngadoakan nama hijrah Pak urang teh namanya diajar saya lah kakarak 3 bulan tapi asa can dibere wae minta mobil can dibere mobil minta lunas can dilunaskeun sanes teu diijabah kapan nauran heula dosa urang katu kapan gelona geus bar taun urang mah Pak karak elingna ge diajar salat subuhna ge pan karak sabaraha poe ayeuna pada teh gaya hadiah we emas Pak boleh tidak semangat karena itu iya Pak bilih aya nu telempang ya mah bilih gara-gara eta ya Pak upami orang kenging hadiah atas apapun alhamdulillah atau ku Allah dipasihan hadiah ngalangkongan pada KM gitu jadi sanes seperti kieu lah abdi kan sok dionang ngaos nih Pak sok atoh eta keur teu boga duit anu entah ngaji sok atoh Pak tuh atoh lah teu bisa dipijeun nuju teu gaduh artos anu miwarang damel sok dat henteu atoh make henteu ngan atohna kunaon atoh ku Allah bade dipasihan artos gitu ngan lamun narima ti panitia Allah masihanana ngalangkungan panitia ieu mah sabab anggar mun sabib nama Allah ieu mah syariat hakikatna mah jika orang ka pasar we kade bisi atoh berharap ka pelanggan kayak teh mah sirik sir semangat nate karena akan mendapat uang dari pelanggan tak eta anu teh kenging berarti berharap kepada selain Allah mah tuh semangat we biasana ku Allah sok dipasihan artos ngalangkungan pelanggan gitu Pak tah ibu ge sareng bapak semangat salat subuh berjamaah dah ku Allah sok dihadiahan di antawisna teh nyangke anu bade diumumkeun teh mun aya teh mah gitu nah matak pami abu di pada kaya masihan artos ka engke pami ieu mah kitu oge sok alhamdulillahnya alhamdulillah teh hate teh manteng alhamdulillah terpujilah engkau wahai Allah yang telah memberiku uang walau hanya dengan ngomong sebentar dipasihan kapan 3 juta kepada KM kirang nah gitu Pak mangga bade atoh ge upami orang semangat ibadah karena buruh ti Allah ta eta namina ikhlas mubtadiin seueur hadisna man qara'a suratal waqiah bi kulli lailatin lam tusibhu pakron abada sajalma anu ngalanggengkeun mawa surat waqiah tiap wengi saudara-saudara maka moal kakenaanku pakir salamana beunghar salamina gitu Pak kan geuning sapalina mah urang teh beunghar teh tepi ka tanggal 10 we ka ditu mah tuh aya mah salamina haik semangat karena pahala ti Allah tah kitu tapi kade setan teh sok ieu alus ngaji alus sedekah alus migawe hade nu lainna pahalana badag komo ka masjid mah salat pahalana 27 darag-dag we emut kana pahala teu emut ka Allah dat anu rek mere pahalana ta eta anu sirik mah emut kana pahala bari teh emut ka Allah anu masihan pahala kadahna kieu bahasana alhamdulillah bakal dipasihan pahala ku Allah ngalangkungan salat subuh berjamaah ngalangkungan ngaos setiap ahad tah kitu pangintennya tah kitu panginten nu kahiji upami janten kieu Pak upami orang ngadoa teh acan dipasihan seperti apa yang kita inginkan mungkin orang seueur dosa tah doa urang teh fungsina kanggo
ngapus dosa mata eureun tina dosa ulah kieu bayar nganyuk deui dihapus ngalangkungan kasayan urang engke tos di dieu gibah deui bohong deui amak deui tekeng tutup lobang gali lobang gitu. Sebisa mungkin berhenti dari kebiasaan buruk sebisa mungkin ngarai ngalunas. Nah kantung ngemut kumahanya ngarah hutang urang gancang lunas tadi tong liren tina kaawanan sing seueur midamel kasayat tah anu paling efektif mah ngahapus dosa mah naon cing ngalengkah ti masjid ka dieu bade berjamaah bade ngaos tingali anu kamari geuningan hadisna majalasa qaumun yadhkurunallaha ta'ala fayakumuna hatta yuqalu lahum humu qad ghafarallahu lakum dunubakum. Jalmi nu ngaos mah tos janji Allah ngalangkungan rasulna engke pas kurang bubar teh aya malaikat nyarios sesungguhnya dosa-dosa kalian telah Allah ampuni. Tah mata kedah sering ngaos sering ka masjid ayeuna kieu pami ti bumi urangnya ka dieu etang lengkahna cobian di etang eta teh pepe. Jadi pami mun ama ka masjid teh dia tangkep 300 lengkah. Anu sederhana tapi teu leutik-leutik jiga tadi gitu. Anu standar lah lengkahna. Eta teh 300 berarti PP teh 600 dosa nu kahapus. Kali 5 waktos. Oh, lumayan kan. Teu acan ke cenah kieu aya keterangan. Jalmi teh salatna teh nyaranak dosa na punukna teh Pak. Marangul dosa. Saat mereka ruku maka dosa teh awuran matak ruku tong sekedap teuing Pak ruku minggu teh cengkat rebo gitu Pak jadi seueur ya sakit 3 kali we tasbih teh tiba heula ari pamenta namahan geura ari tasbih ngan 3 kali da lebih ge atuh lebih banyak ya subhanarabbiyal azim subhanarabbiyal wa bihamdihi mangga aya hadisna tah ieu deui perbedaan naon si ari madhab teh ge mumpung emut ya supaya clear. Kita menemukan banyak perbedaan di hadis sendiri. Di hadis nu lain kita menemukan Rasul mengangkat tangannya setara dengan telinga. Sering Pak ngadangunya. Di lain hadis Rasul mengangkat tangannya setara dengan pundak. Jika kontroversi artinya bisa boleh mengangkat sejajar dengan telinga itu artinya boleh memilih gitu. Nah kan tetiasa praktek duanana Pak. Nah madhaba ilaihi memilih salah satunya untuk mempermudah ibadah jadi disingkat madhab. Pilihan orang sok kira praktekkeun duanana 2 hadis Allahu akbar keturunan atau dibalikkan Allahu akbar kan harus memilih salah satunya ya Pak. Tah salah satu yang kita pilih itulah madzhaba ilaih madhab eta. Ari ka Jakarta ngalangkungan 2 jalan pamiti abi. Garut sareng Ciawi. Bapak mau pilih mana? Teu bisa duanana. Dengan alasan masing-masing abi mah lewat ka Garut we ngarah bari balanya Doma, balanya dodol dan Garut-Garut yang lainnya. Dodol Garut, Doma Garut kan gitu. Abi mah bade ka Ciawi bebas kan? Nah, memilih salah satunya itulah madzhaba ilaih madhab ya. Ngan kebetulan kalau pilihannya di sini itu sami sareng kebiasaan Imam Syafi'i disebut madhab Syafi'i. Mana anu laras? Da duana ge laras. Mana nu sak data anu saha? Kirang ilmu nu pasea mah. Ya terus kieu Pak. Saat Rasul masih muda, dia turun dari berdiri ke sujudnya itu menggunakan lutut. Lihat kan, menggunakan jadi lutut heula. Saat sudah tua, kan sudah tidak kuat lagi, jadi tangannya dulu, baru lutut. Bapak mau pilih mana? Bebas. Mau lutut dulu mana? Mau tangan dulu mana? Salah satu yang kita pilih itulah madhab. Lutut dulu boleh, tangan dulu dan ulah mah hulu heula. Engke na. Jungkir koprol cenah. Nah, nanti asa. Tah ieu sa. Mantap di abdi mah di ditu pangaosan. Aya NU, aya Muhammadiyah, aya Persis. Memang harus dibuka jelas deh sekalian.
Nah pasiennya. Pamijantan makmum, imam kunut, makmum kedah kunut, kudu itibah. Imam kunut, makmum kunut. Lamun imam kunut, makmum teu kunut. Nah, teu sah da teu ngiluah ka imam. Lamun makmum teu kunut, imam ulah nyahoan, ulah kunut. Imam teu kunut, Allahumma kumaha imam we? Da kunut mah sunat abad, pada kunut mah teu ngembangan. Kumaha imam we? Tah kitu, Pak. Masuk tengah di kanu para saya. Nah, makanya setengah-setengah kana ilmuna. Mantap kedah naon sih bener naon. Mah apa sih? Ya, maca salam atau salam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Tos tamat. Assalamualaikum nu kahiji. Assalamualaikum nu kahiji tah dugi kadinya salat mah. Nu kadua mah tos teh salat eta. Darupun salat terakhir teh baca salam yang pertama. Assalamualaikum tos tamat. Berarti assalamualaikum nu kadua nama sunnah. Bade gagaro mangga eta. Bade ngusak beungeut mangga. Ngan lamun ngusak beungeut tampak tilas. Rasul maka pungkur bujeng ngaokan poe. Alas sujudna teh kerikil. Tarawas kieu Pak, tapi lila sujudna. Urang mah empuk sakabeudeuh sujud teh. Rasul sareng para sahabat nyecep Pak. Mangkali eta teh kerikil. Kadang kami hujan banjir. Suatu saat pameun Rasul teh kotor anu napal diusap, napak tilas. Mata atas assalamualaikum bade ngusap rarai mana? Bade henteu mangga dan ulama ngusap beungeut batur. Assalamualaikum punten Pak RT pangusap dimaklunkeun. Tah eta mah ulah. Sok ieu Pak. Sing ieu geura ilmuna sing masaki da moal mata pasea. Naon paseanya? Tapi sok di dieu kitu. Tadi dia mah bagus. Damai gitu nya. Data anu lepas. Cuma hewe pas ya kunut henteu. Ari salat henteu. Ayo we debat agama bari salat nah henteu tah eta nu awan magogoda setan. Apa? Siapa? Ke atas. Nah dari mana teh Pak? Mazhab ilai. Salah satu yang kita pilih untuk mempermudah ibadah. Mangga bade meulih nu mana? Lah teu pokok-pokon teu ranting-rantingna Pak. Cabang-cabangna. Anu sunat tadi teh anu kapan. Da teu ngangkat panangan kitu naon teh mah sunat. Ngan begawe unggul aya leungeun teu diangkat. Oh, saperti kieu nya. Allahu Akbar. Da teu naon Pak ngan teu meunang pahala sunat. Ngan lebar we atuh. Mending cenah diangkat. Gitu Pak. Ngan sing bener. Sakan kieu geuning atuh mending ngaple. Sami Allah di mana-mana. Allah lagi. Allah. Sing bener teh di dia. Tah cuman age sok menyesuaikan. Ningali kebanyakan. Ya Allah. Kami amawi dan itu teh bareng. Bisa anu teh tiasa sok dipimpin. Dia mah ningali Pak Ustaz kamari bisa nurutan gitu. Menyesuaikan sok hayang beda wae. Subhanallahil azim wa bihamdi. Mun di ditu mah ini dia makan subhanallahil azim wa bihamdi. Tengah wa bihamdi ge bios. Ulah teh menikah kudu hayang beda apa? Subhanallahil azim tanpa wa bihamdi. Teu kudu. Jadi menyesuaikan gitu Pak. Ya Pak atahiyat. Ningali hadisna. Diutakkeun apa diutak-utak Pak? Da duana lagi aya hadisna. Kadang-kadang diutakkeun, kadang-kadang diutak-utak. Sok rek nu mana tingali we lingkungan. Ulah mun salat batur diutak-utak urang ge amin we da aya ieu hadisnya. Kan kade sing bener, ulah sembarangan gitu. Yang sing akur aja nu lain gitu. Ngan mun urang biasa diutak-utak batur henteu ulah kudu akur batur teh ulah. Jorang. Jorok. Kan kumaha batur we da. Sailmu-sailmuna gitulah. Sok pami mentak wa dibuka we. Naon atuh nu mentak parasa sok tanyakeun. Ulah bari nafsu geura, bari ngopi, bari santai sok mana. Sapun di ditu. Nanyakeun tahlil lah, nanyakeun sok. Oh, buka we sakalian. Enak kan?
Jadi clear gitu. Oke gitu. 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 Teraskeun tadinya. Naon tadi teh? Kumaha tadi teh? Saubannya nyarioskeun sauban. Jadi Pak, Bu, kada sering ke masjid berjamaah terus ngaos tadi teh. Engke mah bakal hanyakal. Salajengna naon tadi teh? Andai saja lebih jauh. Nu kadua teh naon tadi teh? Andai saja yang masih baru. Itu bagaimana ya Rasulullah, kata istrinya. Ketika suatu subuh suamimu akan pergi ke masjid, lalu di jalan menemukan orang tua yang hampir mati kedinginan. Dingin di Mekah Pak, ekstrim kan? Ya, dinginna ekstrim banget, panasna ge ekstrim banget. Panasna saurna ya mah. Lamun ngalungkeun enog karena pasir teh bakal asak. Atana pingalung aya geuning kerupuk sangsara teh make minyak eta mah. Aya mah terang pangintan urang dieu mah. Kami abdi mah diterus. Jadi alungkeun. Mata kadenya lamun ka Mekah ka ditu ulah calik dina ieu dina pasir kudu make tilam. Bisi cangkat enogna asak gitu. Tong lilateuing. Areuet atuh Pak. Saya biasa saya. Terus kenapa suatu saat mau ke masjid menemukan orang tua yang hampir mati karena kedinginan. Tadi di mah ya kebiasaan ngojek teh berlapis-lapis karena dingin teh. Tah sauban ieu teh ngawa 2 lapis. Anu lamana di lebat, anu baruna di luar. Tadi pasikeun Pak, anu lamana teh. Ya urang geus kitu jeung ari anu sedekah teh nya. Dipilihan anu beladus anu geus tara dipake eta. Tanya Pak. Ari kaonangan mah asa kabeh goreng sok milihan baju asa geus ieu mah geus beladus kitu. Pami bade kaonangan mah. Cobi gara bade di sedekah bade diimpakeun. Asa kabeh alus. Kali goda. Sapertos artos pami ka AP nyanak 100.000 ukuran itu agak kan tanah alit kita 100.000 alit 100.000 mah Pak diangok meser cik ya lah mon geus saya pada nyimbang daguan pun bojot seperti ini mon biasalah mon 100.000 teh alitnya coba lebet kana kencreng asa sagede panto 100.000 teh teh gua dana karena agama mah ini berat ya mon ya tuh ibu mah nyerah mending kene ngaku dah ngarah cager peditna omong henteu abi mah lah saha kasa-asa nah gitu so kapanganaran mawa duit 100.000 teu pati luasnya ka masjid Mataram marawa duit dah kan aya kencreng laluasan itu nyanak Bu kan aya kencreng usiana. Nah, ku sauban di pasian anu beladus, anu teh selamat. Nah, menjelang ajalnya, Allah perlihatkan betapa besar pahala sodak infaknya. Tah ieu. Naon Pak atuh ari sodak jeung infak teh naon sih bedana? Terang teh Pak. Bilih terus terang moal diterangkeun. Oh tah can bade terang. Ari sodako mah semua kebaikan yang motivasinya karena ingin pahala dari Allah. Kita sodako. Senyum saja sodako asal kebaikan we. Senyum sodako teh. Sodako. Matak teu boga duit mah seuri we. Tangi jeung mitoha. Jeung bojo sodako. Kaluar pangi jeung tatangga. Tah eta sodako. Nya, matak ngabangun masjid teu gaduh artos mah ningalikeun itu ti katebihan bari sadaya. Mana mentara, seri sedekah. Kabade ka warung. Minyak 10 kilo. Beas 30 kilo. Gas 5. Nah, terus ke 3 jutaan. Hijikeun cara nu kamari, saya. Baeud wae sakalina seuring anyu. Entak curiga saya tak seri malah rek pinjem duit ya. Biasa lagi saudara seri. Tara nyarios napun adi mangan sakali nyarios pinjem duit. Betapa besarnya pahala tina sedekah.
Sedekahnya benten sedekah mah semua kebaikan. Nu teu pesen yang pesen pahala ku Allah. Sadaya. Ari infak naon? Infak mah sedekah materi. Semen artos eta infak. Benten konsekuensina. Mun sedekah cenah manja bil hasanati palahu asyru amsalha 10 kali lipat dari apa yang kita sedekahkan. Tapi infak mah masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamatsali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habah. 700 kali lipat paling materi. Jadi berarti lamun infak 10.000 tah infak 10.000 infak artos besi, semen dan material gitu. Uang pami sedekah mah kan untuk uang ge, untuk materi ge teh naon. Foto senyum nu tadi teh. Sasapu atau sedekah. Tah pami infak mah 700 kali lipat, pami infak 10.000 engke ku Allah dibalas 700 kali lipat. Jadi ambil ge osak 10.000 mana 7 juta na. Pami 10.000 kan kali 700 sabaraha? 7 juta. Kan teu mesti ku artos deui. Tergantung apa yang kita butuhkan. Nu tadi teh mun boga dosa jadi ngiparatan karena dosa nu kapengka. Atawa urang nyuhunkeun ka Allah teh ya Allah infak ieu mah. Infak bade hoyong pahala ti Allah sanesina infakna ti Allah. Tina 10.000 7 juta. Teu dipasihan 7 juta na mah. Tapi kuduna mah cilaka di ditu teh tuh. 10 jutaan 20 jutaan. Kalau disalamatkeun tah berarti Allah ngabalasna ngalangkungan salamat. Jadi diganti dengan yang lebih baik. Kayak gitu. Teraskeun. Nah namanya teh. Ketika mau meninggal dunia, lalu Allah perlihatkan berarti sedekah apa infak eta? Jaket. Infak eta mada materi kan, material. Betapa besar pahala itu sehingga Sauban menyesal. Subhanallah. Kenapa tidak yang baru? Kan tadinya kenapa tidak lebih jauh? Kenapa tidak yang tidak yang baru? Mata kenapa tidak aku berikan yang baru malah yang lama? Yang baru saja pahalana agung. Cing. Aya ilmu ya. Pak, halo. Sauban kan meninggal. Jaketnya dicanak teu, Pak? Henteu. Ibu bapak engke meninggal. Sarung anu tara diangkat teh malah dicanak. Mu kena anu kan ibu-ibu mah koleksi jiga di Cikurubuk da tiung teh. Ibu-ibu. Tinu beureum tapi kabungur. Koleksi sepatu, kerudung. Bukanna mah jarang, tamun bukanna mah hiji ge cekap. Baheula we urut mas kawin. Bapak sarung jas, Pak. Halo, abi menyarankeun. Abi itu sarung jamaah, sarung santri. Sok aya sarung teu dipake. Teu dipake lah ulah anu gaya-gaya anu sok dipake. Teu dipake. Kumpulkeun pasikeun seueur pas santri-santri anu teu garaduheun Pak. Yang urang mah lebar Pak, da. Pupus mangga gara rantung eta teh Pak. Mending kana di kumpulkeun gara anu layak pake lah. Anu kerudung teu tos teu di geuning urang mah nya ibu-ibu makan tenang. Mung make kerudung ieu mah. Aya si ibu itu tuh make mung akur ibu-ibu mah. Hukumun bapak-bapak masuk ngajakeun nya seragamnya. Kan ibu-ibu masuk rada gengsi pami aya nu sami teh angwan. Bapak-bapak nu gaduh sarung tara dianggo Pak, layak pake mending kene kempelkeun. Bilih ka bujeng mau. Coba lamun teh. Namun kan nya tos mah sok dicanakna moal. Mending dibagikeun ka santri. Duh, mun ku santri eta dianggo salat, kenging pahala salat Pak. Kami sarung anu pamasian ti urang dianggo salat, ngalir salatna. Kami sarung dianggo bobo dan bobona ge santri mah Pak. Digajinya. Sanes santri sarana ge digaji lamun bobona karena Allah teh tadi. Karena diperintah Allah dengan aturan-aturan yang telah Rasul contohkan. Kenging pahala bobona ge. Nya pada kain sok kada kempalkeun ke nu gaduh sarung langkung, nu gaduh gamis langkung, nu gaduh koko langkung. Anu teu dianggo lah ibu-ibu nu garaduh naon tiung teu dianggo, artos teu dianggo, kempalkeun sadaya. Pasikeun ka santur ama seueur ieu. Pasantren karunya. Aya santri bakal 50.000 pada kain sasasi teu kahartos ku urang. Tapi eta budak hirup we. 50.000 dibakalanna ku bapana.
Mantap ku abdi sareng ku para santri di dia di Tasik sok dibekalan saurang 500.000 kasihan ente seueur di hudan di salopa dan mati salop aliuran gitu kita yang sudah tua-tua yang sudah bisa usaha mengasasi ngempalkeun Pak ngempalkeun termasuk Rahmat ngempalkeun jadi kami semua mengumpulkan nyisihin 10% dari keuntungan nah, kami enak ngadorong mobilnya anu urhan 10.000 langsung potong seberapa 1.000 kami enak untung ya usaha sadinten teh untungnya 1 juta langsung 100.000 langsung harita kami unggal hari tiap hari ibu kadang keping 5 dibagikan ke santri-santri kamu unggal sih gitu 10% disisihkan berat ngawitan mah tapi lamun emot karena iya tidak ada apa-apanya 10% mah Pak dah hoyong mah mun teu gaduh kawajiban mah hoyong sadayana kanggo naon dan dicanak mah eta we amal-amalan urang keur di dunia engke mah bakal hanya saperto sauban tadi kenapa tidak yang aya pas semangat kanggo kitu minimal atuh teu kitu ge aduh nya seueur sarung nu teu dianggap aya semangat teh engke mah teh kenging di lamun unggul engke langsung gerakan pada kae sok sarung nu teu dianggo muka nu teu dianggo di packing kinturkeun ka kumaha dibagikeun kayak ku adi ical lumayan kan pribadian kurubuk diiangkeun lah jadi cimol terus selanjutnya bagaimana ya Rasulullah yang ketiga nanti teh andai semuanya jadi engke kieu Pak sing emot Pak engke bakal ditinggalikeun pahala-pahala dari kebaikan yang kita lakukan selama hidup lah di antawisna saur Rasulullah ingatkah suatu saat ketika suamimu pulang dari masjid mau makan engkau buatkan roti isi daging saat mau menyuapkan lalu ada musafir iya musafir ya salah deui musafir teh naon Pak orang yang dalam tengah perjalanan saya menta-menta Pak musafir cenah saya datang orang pribuminya ya mak jam menuju dalam perjalanan tapi kehabisan ongkos tapi da ayeuna mah kana motor karena mobilnya seueur da kapungkur makan jalan kaki tah lamun kehabisan bekal teh sok nyuhunkeun Kak boleh kalau meminta sakalian tapi Pak boleh meminta untuk kepentingan kata kenging Pak nyuhunkeun untuk kepentingan pribadi mah kecuali mang nyuhunkeun ka kepentingan batur sok ngumpulkeun tuh si itu karunya teh bukan beas boleh tah mah atau untuk kepentingan umum masjid boleh ari untuk kepentingan pribadi mah teh kenging Pak seperti orang kedua rencangan sok ngadamel senalnya cobaan alusan pantes we hayang dibere tak ulah eta mah sok aya geuningan kitu nya alusan pantasnya ulah atawa diupdate tatangi teh OTW Bali langsung dah nga-inbox kade oleh-oleh tah eta teh kenging sok kitu urang mah nya kecuali lamun ditawisan pesen naon henteu kudu api-api heula teh ge ulah langsung we tah tos dicatetkeun da batur nu pikirna urang nu nyatetkeun oleh-olehna bejana saya tarik ke Pangandaran dicatatkeun langsung bisi ditanya asin kaos Pangandaran api-api heula Bu abi bade ka Pangandaran pesen naon ya sok kitu kan teman dekat mah anteu Bu wios gitu atuh keng wios mun wios sok meserkeun ge gitu kitu atuh kudu aya wibawaan saeutik mah pura-pura heula ieu mah langsung oh Bu udah terus dicatatkeun da terang ibu bade ka Pangandaran ieu Bu asin jamal tuluy engke kawuk yang segala rupa umang rasanya terjadi malah dina fikih mah Pak teh kenging masihan kanu minta-mintana karena kepentingan memperkaya dirinya sendiri pekerjaan besok aya ari sakali mah kaperung besok aya sakali mah saya sangki we mungkin dalam perjalanannya walaupun jauh kemungkinanna tapi pasihan tapi lamun terus-terusan berarti eta mah nyuhunkeun teh karena profesi tah tidak boleh haram eta mah Pak ari nu ngamen mah aya jasana eta mah jasa artis teu acan jadi Pak kada sok bayarnya nonton artis ge tah eta pasihan eta mah ulah pelit-pelit deui karunya tuh cenah Allah
Jadi sok keheul urang teh kanu ngamen teh. Ieu Bu. Mending jadi nu ngamena atau mending keneh anu mesihanana? Ida Allah mah kawasaeun, sok atuh anya nu ngamena. Si itu anu jadi na mobil masihanana, cing mending mana? Mending nu ngamena mending nu masihanana. Wah, tuh Bu 5.000 10.000 mah moal mentak bangkrut Pak. Nah, punten mah di kabarudak ge. Ulah 2.000 atuh parkir teh da geus balaleungna. 10.000 tah aya 2.000. Karunya tinggal ulah ningali anjeunna tuh. Bojona, putrana. Ningali na eta ulah ningali barongongna nya. Tuh tinggal putrana nu ngantosan. Putrana punya masa depan, ingin sekolah, ingin mesantren. Tah ningali eta. Teu usum 2.000 mah di ditu mah di Sakinah. Aya nu kami ka AP teh 50.000 anu saparkiran. Kan geus bayar di ditu. Nya eta mah kan. Ieu ge sarua butuh. Ulah awal. Geus maot mah jiga sauban tadi hanya kal Pak. Ieu mah neangan heula 10.000 teh digantikeun heula. Merok lah sabatang jangan pulang nih jang parkir atau kape we 10.000 mah kararagop nya. Nah gitu. Tah sauban ge kitu. Itu terakhir naon teh. Andai semuanya. Saat suami mau makan roti, lalu ada musafir datang. Kelaparan, maka ku sauban dipotongkeun roti itu dibagi 2. Tah, saat menjelang ajal Allah nampakkan naonna pahalana sakitu ageungna sehingga menyesal. Aku menyesal. Kenapa tidak semuanya aku berikan? Harta bagi kadinya. Engke mah Pak. Da Allah mah kawasa ningalikeun teu mimiti urang lahir dugikeun ka maot amal-amalan urang anu saya anu awal ditinggalikeun da gampil. Kanggo Allah mah gampilan sakit cepet ujug-ujug katingali we. Matak jalmi nu ka surga geus katingali tuh ka ditu maneh jalan balik teh. Nu kana neraka geus ditingalikeun ku Allah tah kadinya maneh mah jalan balik teh. Matak tingali. Jalmi anu nuju bade maot nuju sakarat pami. Nuju ka kenca sok kitu eta teh alim. Matak sadaya